Allah teh masihan surga teh lain ke unggul di dunia ge meunang surga, surga dunia. Allah teh masihan neraka teh lain di engke di akhirat tuh di neraka ge. Aya neraka dunia. Jalmi anu di ibadah gaduh pahala surga bagianana dunia di akhirat surga nanti. Naon cirina bagja di dunia. Sok sanaos koreh-koreh sok tenang we hirup mah teh. Rukun we rumah tangga teh. Abdi mah alhamdulillah Gusti pun lanceuk sadidinten mah sok kenging we paling ageung 100.000, kadang-kadang nyana ka bumi 50.000. Bari eta ge naon koreh-koreh sok ngutang heula isukna dibayar. Terus we gitu. Tapi alhamdulillah rumah tangga rukun teh teh. Alhamdulillah murang kali soleh nikmat ageung eta teh. Nah tetangga abdi mah beunghar ku beunghar mah da salaki pamajikan teh jarum super jarum di rumah suka pergi. Teu betah di imahna teh, mantang imahna teh jika neraka we jurig hungkul di imahna teh. Naon teh? Eta teh naon? Teu aya sih. Neraka dunia teh aya dipastikeun. Surga dunia dipastikeun. Tenang hate alhamdulillah. Kanjeng Rasul teh bumina teh alit, raudhah teh ya. Tapi Kanjeng Rasul nyebatkeun baiti jannati. Imah kami surga kami. Lain imah nu lega tapi hate gitu teh. Legakeun hate ayeuna mah urang mah. Lamun urang sering maksiat, maka urang bakal sempit hatena ieu teh urang teh meuni jadi riweuh-riweuh teuing hirup teh. Ulah nyalahkeun kana duit teh teh. Tapi naon hate urang keur jauh ti Allah. Ieu teh resah jeung gelisah, ulah nyalahkeun kana naon ka tatangga. Tapi naon hate urang keur jauh ti Gusti Allah. Caket teh ka Gusti Allah teh, gaduh artos, gaduh artos. Angger we tenang we hirup mah teh. Da caket ka Gusti Allah. Yazidu rahmatan. Ikob ti Gusti Allah lamun urang.